Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana wa nafa'ana wa bi'ulumihi ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in wa jami' syuyukhina wa syuyukhina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jailani Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa Sayyidi Syekh Ahmad Sahib al-Wafa Tajul Arifin Mamahaji Syatibi, Mamahaji Qurtubi, Kiai Abdullah Muhammad Bagus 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 saya sembah Mamahaji Muhammad Rasul Bagus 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 Mamahaji Ahmad Sabi Allah yang baru Mamahaji Manusia Jiwa Sunnah Sunnah Allah Syekh Umar bin Hashim Muhammad Zain Abdul Basul Ashab Allahumma abtala lana bifadl arifin wa nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan hasinan Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim Ayeuna teh Abdul naon logatna Abdul Majid. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdul Majid utawi Abdul Majid manggina asbaq asbaqane Abdul Majid utawi Abdul Majid terus yang kopi beg yang kopi daun kopi ungu huwa utawi ya Abdul Majid iku alladzi wong majjada wis ngalomanaken hu ing alladzi sapa Allah bainan nasi ing dalam antara manusia bikamali akhlaqihi kalawan kasampurnaan akhlake si wong wa sifatihi lan sifate wong dibagikan lima wa tahaqqaqa lan nganyataaken ieu wong ieu Allah kira-kira wa tahaqqaqa lan narima nganyataaken ieu wong hu ing ieu nas bi akhlaqillahi kalawan akhlake Allah Fayam juduna mangka padaloman ikau ieu nasu ing ieu alladzi li fadlihi karana unggule ya alladzi wa husni khalqihi lan bagus akhlake ya alladzi baca Apunten manawi tiasa
Bismillahirrahmanirrahim. Nyurahkeuna paling mana? Abdul Wasi. Ini kudu ngirim KTP ini. Ayo KTP baru. Abdul Wasi. Diulangi lagi. Manusia itu asalnya dari Allah, kembali kepada Allah. Ada orang yang mengolah diri sekarang, mengolah diri hari ini untuk bisa kembali kepada siapa? Karena supaya nanti bisa kembali kepada Allah, dari sekarang dia belajar kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah itu hari ini bukan berarti mati, hilang nyawa, bukan. Tapi bisa mengembalikan segala sesuatu kepada Allah. Caranya bagaimana? Olah dirinya. Bukan hanya jasadnya yang diolah, tapi dirinya, ruhnya. Diolah dari mulai ruh jismani, menembus nurani, menembus sultani, menembus kudsi. Jadi masih di sini sudah bisa sampai kepada siapa? Jadi itu kudu ngadaguan maut. Nanti kita akan kembali kepada Allah. Lain nanti, ayeuna. Wah, piraku ayeuna maut tidak. Mati itu sebuah keniscayaan. Mati itu sebuah keharusan. Namanya yang hidup pasti akan mati. Tapi kembali kepada Allah itu pilihan. Kamu mau kembali atau tidak, itu pilihan. Bertemu kamu itu takdir, tapi mencintai kan pilihan. Itu. Dalam kan lupa pagi tripi ka Bogor itu mah. Panggil tukang beca ke Bogor. Bedanya apa? Ada getaran. Kalau setiap ada getaran itu mencintai, ketemu polisi mencintai dong. Kembali kepada Allah. Karena dia sudah biasa bolak-balik kepada Allah saat hidup, maka lama-kelamaan dia menjadi dekat dengan Allah dan dia terpapar oleh sifat-sifat Allah. Nanti pertanyaan akhirnya adalah, ini kan panjang kayaknya 80 salaman. Pertanyaan akhirnya adalah, kalau kita sudah belajar kembali kepada Allah, lalu sifat apa yang mau kita perlihatkan menunjukkan bahwa kita dekat dengan Allah? Jangan sampai yang disampaikan kepada orang lain itu kita dekat dengan cek batur mau orang teh supi, itu lagi suku pincet lain. Kata orang kita ini orang sufi, kata orang kita ini orang tasawuf, kata orang kita ini murid tarekat, kata orang kita ini bertarekat, kata orang kita ini murid Syekh Abdul Qadir, tapi tidak satupun sifat Allah yang ternampak dalam diri kita. Bejana geus ka pasar, tuh meuli bonteng-bonteng aja gitu. Kan seperti itu dalam realitas kehidupan sehari-hari kita kan gitu. Nanti mana-mana balik. Mau naon? Ya itu mau naon kamu. Piraku itu ganti baju-baju teu. Oh, lain balik kemudian nyimpang. Karena memang kebiasaan manusia seperti itu. Kalau dia datang ke satu tempat, dia akan punya cerita dari tempat itu dan akan berubah. Sedikitnya pengalaman, pengetahuan, pelajaran itu akan merubah dirinya. Gitu. Contoh Kang Haji Enas Sare, bebe akan berubah gara-gara kamari. Tepi rasa berapa poe, 12 poe, tapi unggah poe perjalanan teh leuwih ti 200 kilo. Jadi lieur, nanti molor diuk seetik, reup sare ngomong itu. Panonna kokok teh tah urang.
Tapi kunaon urang teh tibra dewe wae teh. Abdul, ayeuna Abdul Wasi. Siapa orang yang terkena sifat Abdul Wasi? Jadi saking dekatnya dia dengan Allah sehingga ternampak dia menjadi Abdul Wasi gitu kan. Bari ku deukeut si ojek tukang macul tapi keur mah lagi bisa macul. Bari ku deukeut jeung tukang minyak si teh seungit naon? Minyak. Bari ku deukeut jeung tukang masak si teh bisa Bari ku deukeut jeung Allah nu Maha Bisa. Sifatna maha gagah, maha halus, sifat-sifat nu marulia. Aya atuh hiji-hiji wae mah sifat Allah nu aya dina dirina, ieu mun dilebeng. Sehingga tidak tercermin Allah dalam dirinya gitu atuh. Kalau orang dekat dengan angkatan laut, akan tercermin sikap angkatan laut, minimal nyebut randu gitu. Bade ku deukeut jeung angkatan akan tercermin, ieu mah mun lebeng. Ongko supi, ongko tasawuf, ongko tarekat mending ngageblek ge eueuh sifat Allah teh eueuh. Berarti itu tidak berhasil pengolahan diri. Maka bukan berarti kita ingin memperlihatkan sifat itu, tapi karena saking dekatnya sifat itu terlihat dari kita gitu. Lain berarti urang hayang nemongkeun urang teh boga parfum. Ngan banding ku deukeut jeung tukang minyak batur teh ngameusengit tina diri urang lain di kieu-kieu seungit aing. Nah, komo lihat dong, sudah ada Asmaul Husna yang mana dari diri saya? Kan saya santri nagrok. Bahkan pengarsa Allah menyampaikan dina awak aing teh aya emasna aya taina. Syarat nuturkeun mana? Lamun nuturkeun emasna sanajan dina jero gunung oge digali. Lamun nuturkeun taina sanajan tungtung irung dipijeun. Gitu. Jadi dalam Allah tidak ada sifat jeleknya. Tetapi selain Allah itu jelek semua. Orang-orang yang hebat itu adalah orang-orang yang mendekatkan diri kepada Allah, lalu terpancar sifat siapa? Sifat Allah itu. Nusok ka kota atau tinggali baju rada beda bener. Jeung tara bisa nincak aspal itu kan beda bener. Yang punya cermin itu agak beda lah dandannya daripada yang punya cermin. Mantang lamun aya salapi kopiah beureum buuk gondrong teu boga naon. Nah gitu. Nu boga babaturan pasti rada seungit lah awakna gitu. Ieu mah awak bukelek bunon ngahijina jeung doma bener. Jeung kalkun. Jadi hebatnya Allah menciptakan manusia itu adalah makhluk yang berevolusi. Makhluk yang berevolusi sehingga dengan siapapun dia bersatu dia akan berevolusi menuju sana. Jadi orang-orang yang hebat itu bukan dirinya hebat tapi dia mendekatkan diri kepada yang maha hebat sehingga terpancar cahaya kehebatan dalam dirinya. Allah memiliki sifat wasi'. Wasi itu sementara maknanya luas. Itu huwa orang yang memiliki sifat Abdul Wasi atau memiliki gelar Abdul Wasi adalah alladzi wasi'a kullu syai'in fadlan wa tulan. Dia selalu menganggap luas segala sesuatu itu fadlan dalam keunggulan, wa tulan dalam panjangnya. Wala yasa'u syai'un li ihatati, dan tidak ada yang bisa memperluas segala sesuatu li ihatatihi bi jami'il maratib, karena dia sudah mengepung dengan seluruh martabat. Wala yura mustahiqqan illa a'tahu min fadlihi, dan dia tidak melihat kepada yang berhak kecuali Allah memberikan kepada dirinya min fadlihi, dari keutamaan Allah. Yang disebut dengan Abdul Wasi adalah orang yang selalu berpandangan dengan pandangan luas, pandangan keunggulan, pandangan keagungan,
Dan tidak ada yang bisa menutupi segala sesuatu ini kecuali Allah. Kemanapun dia memandang, dimanapun yang dia pandang, siapapun yang dia pandang, pandangannya akan tembus kepada siapa? Allah. Sehingga semua ada mulianya. Anjing yang hina itu akan dianggap mulia karena anjing ciptaan siapa? Allah. Tetapi sesuatu yang dia ciptakan, ciptalah, membuat atulah. Ada manusia mah bisa nyiptakeun teu. Pencipta lagu apa namanya ilmuna ge Allah goblok. Jadi Allah mencipta itu hanya hak siapa? Allah. Allah membuat kita. Bedanya menciptakan itu tanpa bahan baku. Kalau membuat itu harus dengan bahan baku. Saya adalah pencipta lagu. Ai mana bisa ngomong di mana? Di kolot oleh nyiptakeun ngumpulkeun bahasa kolot. Ku mana disusunkeun jadi bahasa nu aya nadaan begitu. Gitu. Jadi pandangannya luas. Pandangannya luas itu karena Allah itu maha luas. Moal purak pemikirannya. Kalau ada orang yang menghina dirinya, goreng sia. Mungkin ieu jelema papanggihna jeung artis wae. Jadi nempo bos beungeut kos urang teh goreng hebat ieu jelema. Hebat tuh. Dasar siapa miskin. Berarti ieu jelema ngahijina jeung jelema beunghar wae. Sehingga ningali urang saking boga harta teh disebut naon? Miskin kumaha. Pandangannya luas. Henteu purak. Goreng naon? Nyebut goreng kain kos beungeut si alus wae. Heula atuh bukan si oge sakitu rajatna. Eta jelema nu kitu purak ngaranna. Purak hate. Maka mari jadi Abdul Wasi, luas, santai geuna. Hayang dahar jeung daging. Ayana lauk asin hebat Allah. Di antara seribuan laut nu aya di laut atuh. Ribuan makhluk nu aya di bumi nu dipikeun ka urang ayana lauk teri nu asin. Baniku Allah hayang ningalikeun gitu. Isukna teh asin dewa ini teri dewa. Hebat Allah. Kamari hayang ngawuhkeun lauk asin, ayeuna hayang ngawuhkeun rasa asin. Isukna teri dewa hebat Allah. Tidak akan berhenti bibirnya kalau memandang Allah itu kapan tidak hebatnya? Kapan Allah tidak mulianya? Kapan Allah tidak agung? Maka kalau manusia memandang sesuatu dengan pandangan Allah, segalanya akan luas. Segalanya kan? Seperti layaknya orang yang memandang dengan teleskop. Yang pertama dia lihat itu mungkin tai atau kotoran. Tapi dilihat dengan teleskop dia akan mengatakan subhanallah, ternyata di tai kotoran itu kuman. Ada yang begitu, ada yang begini, ada yang saling makan. Jadi rame tai oge. Ku teleskop. Tapi jangan salah memandang, memakai itu. Seperti Abu Nuwas radhiyallahu anhu. Dia sedang memperbaiki naonnya bahasa nama di dinya teh arloji, memperbaiki hiji perkara nu leutik. Maka dia pakai kaca pembesar, nu ditaplokeun kana panonna teh. Tingali. Lalu dia berpikir, ya Allah, saya manusia dengan alat ini bisa melihat sesuatu yang kecil. Apalagi engkau ya Allah bisa melihat sesuatu yang terlihat dan yang tidak terlihat. Wah, bangun namai. Mun ku Allah ditempoki pinarakaeun hirup. Teng jadi ngalamun ke neraka. Pas geus kitu datang pamajikanana. Da jeung salaki doa teu make kerudung. Dirieu pingsan langsung. Kamaro aitul jabaniyah tadi. Atuh pan make kaca pembesar teh bener lho. Itu jelema nu make kacamata salah, make kacamata nu aki-aki. Bentukna teh sarua jeung kacamanehanana. Dipake lompat ka pasar. Cek kalau teh meuli naon teh cuek. Terus meuli samangka, ai balik teh meuli teri. Jeung meuli leunca.
pan jadi gede gitu. Udah dipakai sare we gitu. Kamu mau juga repo pada gitu kumaha aja deh. Padahal kacamata Nusana. Abdul Wasi. Lihatatihi bijamil maratib, karena Allah menutupi seluruh martabat. Jadi dia tembuskan pandangannya kepada, coba lamun orang mandang pakai cara mandang Allah, lega atau sempit dunia. Jangan dulu kita berpikiran kepada Allah, logika saja kita pakai. Imajinasi kita saja. Lamunan orang, khayalan orang atau imajinasi. Itu lebih luas dari pengetahuan. Ningali jam muter ke belah dinya. Lamunkeun ku urang teh. Ieu lamun jamna teh bentukna ku jelema can pernah ya jam bentukna ku jelema. Lompatan ke belah dinya Allahu Akbar. Eta teh pengetahuan. Tetapi kadinya kan nyaho urang ge. Da eueuna kita waktu jam dina jelema. Tapi imajinasinya bisa luas ningali banget membuka si ilmu bibirnya segede baskomnya. Imajinasi orang aja kan luas, apalagi kita memandang dengan pandangan siapa? Tidak ada yang hina, tidak ada yang jorok, tidak akan timbul dari bibirnya hinaan kepada orang lain. Kalau memakai cara pandang siapa? Sahina hinana barang hina mana bisa nyeun atau encan? Kan can bisa, sanu bisa nyeun. Allah berarti puji ka saha? Seperti itu. Abdul Hakim. Allah memiliki sifat Al-Hakim. Manusia karena dekat kepada Allah, dia terpapar sifat Al-Hakim sehingga dia disebut sebagai Abdul Hakim. Siapakah Abdul Hakim? Huwa Abdul Hakim adalah alladzi basarahu, alladzi seseorang basaruhu atau basaruhu bimawaqi'il hikmati fil asy. Basaruhu lain basaruhu, alladzi manusia basaruhu basarnya, penglihatan mata batinnya adalah bimawaqi'il hikmah, menjadi tempatnya hikmah fil asya, kepada seluruh perkara. Siapakah Abdul Hakim? Abdul Hakim adalah orang yang mata batinnya dipenuhi dengan hikmah dalam segala perkara. Jadi memandang segala sesuatu dengan mata hati dan mengambil hikmah dari segala sesuatu melalui mata hati, sehingga hatinya dipenuhi dengan hikmah. Hikmah itu bisa kita katakan hasil. Hikmah tina dahar sebeuh. Jadi lamun nempon dahar teh sarareubeuh. Itu minimal kadinya lah hikmah teh. Hikmah tina hiji perkara goreng, urang menang perkara alus. Maka di mana-mana orang dientepan perkara goreng, nu katingali naonna? Alusna. Lamun jelema dihina berarti moal sombong. Dihina, jadi alus jadi goreng. Dihina alus goreng awal-awal. Nyeri mau dihina jadi sakit hati kalau dihina sakit. Jadi kalau dihina itu enak atau tidak enak? Jadi dihina itu bagus atau jelek? Lalu kita pandang dengan pandangan hakim. Kalau dihina itu orang jadi tidak sombong. Tidak sombong itu bagus atau jelek? Bagus. Jadi kalau ada orang dihina itu bagus atau jelek? Bagus lah sih gitu. Seperti guru kita, Guru Agung Pakarsa Abah. Abah, abdi mah jelema gelo, Abah. Bagus. Karena memandang dengan pandangan hikmah. Saya kasih gelo sae nu gelo ngangkeun gelo mah teh damang. Kalau ada orang gila, dia mengaku bahwa dia gila, itu sudah mau sembuh. Makanya aneh kamar dia, Pak. Ningang aya jelema maledog masigit, terus ditewak, "Saya orang gila, Pak." Mohon. Aya nu gelo ngaku coba. Apa nu gelo mah teh ngaku naon meureun?
Gelo. Berarti naon? Gelo. Nu kasep teu ngaku kasep berarti kasep. Nu goreng teu ngaku goreng berarti goreng gitu Aya abdi mah teu ngaku dan teu ngaku kasep anu henteu. Mursid teu ngaku mursid berarti mursid. Mun ngaku lain. Nu gelo ngaku gelo, gelo teu. Nu kasep ngaku kasep, kasep teu. Gumasep. Nu geulis ngaku geulis, naon ngaranna? Gumelis. Eta ge gumursid. Itu. Jadi memandang segala sesuatu dengan pandangan hikmah. Sehingga segala sesuatu itu menjadi bagus dan indah. Tidak ada yang jelek bagi dirinya. Mungkin menurut mata, makanya ilmu itu fisudur, nah bukan fisudur. Kalau kita melihat sesuatu dengan mata saja, ya akan terlihat hanya cantik dan jelek. Dengan telinga saja, enak dan tidak enak. Dengan hidung saja, bau dan tidak bau. Tapi dengan hati bisa memandang dengan kasih sayang. Karena kasih sayang tidak ada pada mata. Saat mata orang tidak terhubung dengan hatinya, dia tidak akan ada pandangan kasih sayang. Saat telinga seseorang tidak terhubung dengan hatinya, dia tidak akan mendengar dengan kasih sayang. Itu. Sorana butut, ngecekir, nyanyi, gegeunangeun. Tapi incu kanya anak, rawas we. Si Aden nyanyi rawas gitu. Padahal Habib Bangun nyeri untuk batu kulitikan. Itu Abdul Hakim. Wa wafaqahu lisadadi. Wa wafaqahu dan dia menyesuaikan lisadadi dengan kebagusan fil qauli dalam ucapan. Wasawabi dan benar. Fala yura khilala fi syai'in, dia tidak pernah melihat kecacatan dalam segala sesuatu. Illa yasuddu, kecuali keluar daripada kebagusan itu. Wala fasada, dan tidak pernah melihat kejelekan, kehancuran. Illa yuslihu, kecuali dia memperbaiki. Orang-orang yang sudah memiliki Abdul Hakim, hakim itu kalau di dalam Allah diberi maknanya biasanya bijaksana. Walaupun tidak bijak sini. Oh tidak ada sana dan sini. Masa lalu bukan masalah gua aja. Katakan dina kuat pangersawa dengan kat salah nyebutnya itu. Masa lalu, nah masa lalu, masalah. Nulisnya di masa lalu. Masa lalu berarti masa lalu, bukan masalah gua. Bijaksana. Al-Hakim itu maha bijak. Melihat segala sesuatu itu melihat apanya? Hikmahnya. Melihat kalau ada anak yang sedang diuji oleh gurunya, ujian melalui mata telanjang begini tidak pakai hati, guru tega ada. Coba lamun urang tempol itu guru budak karek kamari diajar geus deur titah ngilu naon ujian. Tapi pakai ilmu urang. Lamun jelema ngilu ujian halus goreng. Karena sakola. Terus akhirnya orang tinggal karena kehidupan. Kalau ada orang yang sedang diuji oleh Allah, cek panon, karunya atau henteu? Karunya contohnya usahana ambruk, bisnis naraje, pamajikan ngajak cerai, mitoha ngajak gelut, budak geri, karunya tuh. Tapi lamun make patah hati, tadi kawas make ilmu teh, jelema diuji teh alus atau goreng. Jadi lamun aya jelema keur diuji ku Allah ku urang aluskeun atau goreng kan? Aluskeun. Make ilmu teh make ilmu, make hikmah teh make ilmu. Gitu. Wa wafaqahu lisadadi fil qauli, sehingga dia akan mengucapkan sesuatu itu secara enak. Geunaheun ka batur teh. Sabab manehna ningali hiji perkara tina hikmah sehingga manehna bisa luncat tina kaayaan eta teh kana kaayaan saenggeusna nu diomongkeun mah nu saenggeusna. Duh pangarsa abdi mah ieu teh
Rirupuh hidup teh wah hebat atuh hidup ke ripuh mah tereh raos da moal ripuh salami na pasti aya raosna. Justru urang mun keur ripuh teh urang teh rek bagja. Kenah we sae we geus eta. Berarti dia sudah memiliki Abdul Hakim. Nah, yang disebut kutbul kutbi itu nanti adalah orang yang hampir keseluruhan sifat itu ada dalam dirinya. Ai karek hiji mah wali lah gitu. Mun geus jadi kutub mah wali kutub mah sakabeh sifat-sifat eta teh aya dina dirina. Itu aya si eta menyebut alus wae ka batur, ibadah butut eta mah encan. Encan eta karek belah dinya ya alus teh gitu. Segala sesuatu jadi baik. Sehingga dia ngomong itu ke orang lain tidak pernah yang menyakitkan orang lain. Tapi ucapannya penuh dengan hikmah sehingga membawa ketenangan bagi orang lain. Wasawabi jeung moal bener ka batur teh omonganna teh lain nyilakakeun. Gitu. Geus lah teu kudu ngaji bae. Jadi ajengan tina getol ngaji teh aneh. Ayo mana jelema aneh lain, mata aing teu bisa ngaji. Wah, eta mah nyilakakeun ngawangkong. Aing jadi pikareseupeun guru ku nebi pake ijideuna tong ka ngaji we kan teh teangan tadi doakeun gitu. Nu menang ngaji mah tadi doakeun ulah masuk ngaji urang mah sare lah. Eta mah ngawang teu balik gitu. Wasawab. Semua omongannya itu membawa pada kebenaran. Fala yura khilalan fi syai illa yasuduhu. Dia tidak akan melihat satu cacat dalam segala sesuatu kecuali dia perbaikinya. Jadi lamun aya hiji perkara diomekeun teh berarti teh salah cacat gitu. Wala fasadan illa yusluh, tidak akan dia melihat satu kerusakan kecuali dia perbaiki. Jadi kalau ada dia memperbaiki sesuatu berarti itu rusak. Contoh, mang ka dieu sakedar. Dah, kopiahna. Berarti tadi itu jelema make kopiah salah gitu. Lain kieu, "Deui ulah. Jangan kopiah sia." Atuh da kumaha neuleun, nah ulah. Apaan panon di dieu kopiah di dieu? Tah malah saya make kopiah. Kopiah wae teh kudu dipoloan atuh lah. Nyinggung gitu make kopiah teh mikir sia mah. Itu tentu logis ente pada dia omekeun. Karena sebenarnya yang salah itu bukan untuk disalahkan, tapi untuk diperbaiki. Makanya kalau seorang guru itu marah, berarti dia sedang memperbaiki sesuatu yang tidak bisa diperbaiki kecuali dengan marah gitu. Karena itu muage ngamak kecuali keur benerkeun hiji perkara kecuali kunaon. Contoh di bengkel. Di bengkel nyawa bengkel tuh. Batu nyaman yang ada dapur hungkul di bengkel Mang Maman itu tak eta Mang Maman keur ngamuk atau keur gomekeun ditinggal itu Mang Maman keur murang mare ngamuk terus stres. Maman kunaon eta ditakolan ku palu keher di aing kayaknya hampir kepuleun tuh. Semua amok-amokan gawe teh. Nah, kudu diusapan ari beusi badag kieu mengkokeunana. Sugan beusi bunung nolol as. Gitu. Ada teu ketinggalan ngomong. Tidak, mah cager ku kitu. Itu seperti ngarobah sifat maneh kudu ditampili we. Jabret. Engke robah. Lain amek lain. Geuning eta romana ngamek anu cocok jeung nampiling menya roman ngamek ya. Sakedar. Teu cocok lah jeung roman ngamek. Kaos preman di Bandung baheula. Sakedar punten. Bade munut cicis bilih ieu peso lebat kana patuangan sana. Minta dipapahin, bikin salira, pupus. Punten lah saya nyalna. Bari ku sopan. Aduh, penaran sopan. Mentalin. Oh, pernah cocok kan? Ada munut cicis.
Oh, kudu ada sesuai rek nampilin mah. Bah, aku udah keren teuti. Da ngambek malina beungeut mah. Kalau marah itu dari muka, maka kalian anggap orang Medan marah semua. Dari mana kau? Makan. Makan saja kau marah. Kau mau bertanya marah, tidak marah ini begini. Kitu ngawangkong, nah kudu kumaha. Kita dongeng eta teh bi Neng Epa jeung Mang Jenal teh eta. Jadi gini kumaha ieu teh sebenarnya. Oke, itu orangnya dari kumaha Kang Bengkit. Mama. Boleh Kang Haji nya sukeun da kula kating dia tuh kersing kecuba satel lah. Syol teh indungna si Neng Epa. Bapak. Anglah ka dieu. Gah jelang teh. Ngadat kiai ngadat kamu. Atuh digubrakeun pan eta Arif teh pan geus di sawah. Wah digubrakeun parang meureun. Dia salah ka dieu. Gah jelem teh eta halus lalu loncat eta muka ben. Lain ngadat eta memang kitu ngawangkong. Nah urang dia. Gitu. Marah itu bukan nada. Marah itu bukan nada, marah itu jiwa dari dalam hati. Seperti layaknya Sokrates. Tunggu dulu Sokrates saat dia berpendapat bahwa bumi itu bulat. Tetapi gereja dan semuanya menganggap bahwa bumi itu datar. Lalu Sokrates akan dihukum mati karena berpikiran bumi itu bulat. Lalu murid-muridnya mengatakan bahwa lebih baik kita terima saja, yang penting kita bisa hidup. Lalu Sokrates mengatakan, aku dengan diriku dan pengetahuanku, kalian dengan dirimu dan pengetahuan kalian. Jangan kalian paksa aku. Dan muridnya menangis semua atas marahnya Sokrates. Ngadatin sakitu teh. Wah, mun diurang euy murid-murid nangis mau digugut teh kudu ngadat kitu. Eta teh ngamokna Sokrates sangnya. Gitu. Sebab kadang-kadang urang teh berpikir bahwa Al-Qur'an oge Allah can pernah ngambek heuh. Allah mah tara ngambek. Mana tinggal dina Al-Qur'an, da teu make nada apa Al-Qur'an urang. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Biasa we. Tapi malaikat saat mendengar ini a'lamu ma la ta'lamun langsung mengelilingi aras, berputar mengucapkan takbir, tahmid, tahlil. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha malaikat. Karena apa? Eta lapun ini a'lamu ma la ta'lamun teh puncak benduna Allah ka malaikat. Kulantaran urang mah teu make nada, lamun kieu mah. Ataj'alu biha mayyusidu biha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Karak kadenge ngamekna heuh. Tapi laku Quran kitu sadeh. Cek kono teh qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah. Aduh, lamun baca Quran kudu jeung emotna heuh. Ripuh. Jadi Quran teh aya tanda seru, aya tanda tanya. Kacau itu. Marah itu tidak seperti itu. Marah itu dari dalam. Ketidaksukaan kepada sesuatu yang menimbulkan emosi yang tinggi itu marah. Kesukaan kepada sesuatu yang menimbulkan emosi yang tinggi itu cinta.
kesukaan yang tidak dibarengi dengan perasaan ridho itu benci. Benci itu suka meninggalkan, itu benci karena. Da cek nu ijieun mah eta teh bunga gitu. Ngan cek nu ditinggalkeun teh jadi gitu, jadi iji teh kitu bener gitu. Maka sebenarnya perasaannya enggak perlu dibawa keluar. Mun di jero mang teu kudu dibawa keluar. Sabab mun di jero dibawa keluar disangka palsu bobogaan maneh sok disebutkeun. Hayo teh tebong-tebong ka batur disangkana mah eta teh waras. Itu Abdul Hakim. Jadi tidak ada satu kejelekan yang disebut kejelekan kecuali dia akan memperbaikinya. Jadi kalau seorang yang memiliki sifat Abdul Hakim bertemu dengan kejelekan, dia tidak menyebut jelek, tapi dia perbaiki langsung. Dia tidak menyebut rusak, tapi langsung dia perbaiki. Maka dirinya sibuk memperbaiki dirinya. Maka dia sibuk memperbaiki dirinya, berarti loba gorengna gitu. Dan dia juga memperbaiki orang lain, berarti orang lain itu salah. Itu. Jadi lamun aya jelema caritana ieu rempah tukangan urang. Tuluy ti soreda goblok teh labu. Carekan tong. Tolong teuing so. Teu neuleuh goblok cokor sia. Da teu neuleuh atuh cokor mah kumaha. Labu kitu sih. Tulungan. Lain dicarekan. Batunya labu jadi kunclung. Lah dicarekan atuh modar. Itu Abdul Hakim, Abdul Wadud, wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.